Uyan teges setir jika baheula kucel jeung dekil itu geraya awewe nyirintil bangun hayangan dicabat pentil sumpah mah manehna bahenol wajar mah lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolol isukan mah arek dibere surat oleh Tuhan sudah berikan sebab itu aku sayang dari hari ke hari aku terus merindui dan aku dapat rasakan betapa hatiku suka tak melepaskanmu. Biar terpaksa susah payah namun ku relakan asalkan kita terus dapat bersama selamanya. Uyan teges gede ma uyan teges boga gawe hayang jiga batur ulin ka awewe geus teu kuat hayang ngasaan apel ma uyan teges setil jika baheula kucel jeung dekil itu geraya awe nyirintil bangun hayangan dicabak pipi sumpah mah manehna bahenol wajar mah lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolol isukan mah arek dibere surat